Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng enjing siswa-siswi kelas 8 nepangkeun wasta Ibu Fahdila Nur Azizah, Ibu ngajar mata pelajaran bahasa Sunda. Nah, karena pembelajaran kita masih daring, jadi kita masih akan dibantu dengan LKPD. Kalian juga sudah tahu bagaimana gambaran belajar menggunakan LKPD seperti tahun kemarin. Di sini Ibu akan memaparkan materi apa saja yang akan kalian pelajari selama 1 semester ke depan. Nah, materi anu bade ku hidup dipelajari 1 semester kapayun nyaeta anu kahiji ngeunaan kawih. Nah, hidup kedah tiasa ngabedakeun bentuk rumpaka kawih, kedah tiasa nyebatkeun struktur rumpaka kawih kawas kumaha, teras hidup kedah tiasa ngemukakeun unsur-unsur anu aya dina rumpaka kawih. Boh guru lagu atanapi guru wilangana. Teras anu kadua nyaeta materi ngeunaan warta. Nah, hidup kedah tiasa nyebatkeun unsur-unsur anu aya dina warta teh naon wae. Kedah tiasa oge nangtoskeun topik dina warta anu disajikeun. Teras hidup kedah tiasa nyimpulkeun isi teks secara keseluruhan, isi teks warta. Teras hidup kedah tiasa menemukan unsur 5W1H anu aya dina warta. Nah, materi anu katilu nyaeta ngeunaan sisindiran. Hidup kedah tiasa nyimpulkeun naon harti sisindiran. Teras materi sisindiran teh naon wae. Hidup oge kedah tiasa ngagolongkeun bentuk sisindiran. Teras hidup kedah tiasa nangtoskeun ciri-ciri anu aya dina sisindiran. Nah, anu paneri nyaeta materi ngeunaan artikel. Hidup kedah tiasa ngajelaskeun definisi artikel. Teras hidup kedah tiasa nangtoskeun struktur anu aya dina artikel kumaha. Teras hidup kedah tiasa ngaanalisis isi tina teks artikel. Misalna dina artikel teh aya pembuka, aya bubuka, aya eusi, aya panutup. Nah, hidup kedah tiasa ngabentenkeun bagian-bagian anu aya dina artikel. Anu salajengna sistem penilaian dinu pelajaran bahasa Sunda, nilai hidup minimal kedah di atas KKM nyaeta 64. Jadi satiasa hidup kedah nilaina 65. Teras hidup kedah disiplin karena ngumpulkeun tugas, kedah tepat waktu. Temenang hidup ngumpulkeun tugas dina waktu-waktu anu teu ditangtoskeun. Misalkan kalian harus mengumpulkan tugas hari Jumat, ternyata kalian mengumpulkan di minggu depannya. Nah, itu akan menghambat tugas kalian sendiri dan akan mengurangi penilaian kalian. Teras hidup bakal dipasihan penilaian sikap, oge penilaian praktek dinu bahasa Sunda boh sacara tinulis atanapi sacara lisan. Nah, sakitu materi anu bakal ku hidup dipelajari dina pelajaran bahasa Sunda. Nah, terima kasih atas perhatiannya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.